Sampurasun lur, dek ieu geus balanja kaosnya, kaos ieu teh balanjana di Cititech Tangerang ya. Meuli kaos teh ajang kru khusus tim media. Jadi eta mah media teh untuk polos, aya nu make kaos, aya nu baju, aya nu teu make baju, misalnya aya nu pake kaos kabeh seragam pokona mah. Ajang channel Yogi Maker. Yogi Maker aya di YouTube, di IG, di TikTok, aya di Instagram nya. Hasilnya sih kumaha? Cekidot. Yes. Nah, Cititech bisa teangan kualitasnya oke. Itu teh tinggal heula. Ya teh anu ukuran L. Ulah L nya, anu XL soalna kameramena big XL. Tapi anu kepo kameramena, pokokna mah can anu nyawer singa mah moal dibikeun kurang saha kameramena tah dak. Hasilna siga kieu nya lur. Tuh. Di dek mah tapi rada gede yeuh. Tah tukangna nya. Tah tukangna tingali. Ah, ajang hasil ieuna bagus. Jadi urang ngecek meuli kaos teh jang kru teh tingali kaosna. Kaosna bagus, premium cotton terus siga kieu. Tong poho nya channel berbahaya. Entong noongan ieu nya bahaya. Bisi katagihan tah kitu pokona mah. Oke. Jadi hasilna oke, urang geus meuli tilu tah ajang ente anu hayang kaos tah pokona mah engke pasti kabagean. Ulah poho pantau terus nya, ulah poho pantau terus dina YouTube-na, IG-na, TikTok-na sareng Instagram-na. Engke dikirimkeun kaos tapi lain nu kru. Nah, nu ieu we unggul nya budek. Tonton terus pokona mah, hatur nuhun.